Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pamirsa sadaya, wilujeng patepang dangu deui sareng simkuring Mang Otong salamina. Simkuring baris medar carita Sunda dina judul carita Dedemit Gunung Wayang bagian anu ka-16. Simkuring ngahaturkeun wilujeng ngadangukeun dugi ka rengsena. Tumangga pamirsa supados teu nyangkolong teuing kana waktos. Ieu carita Sunda urang kawitan. Pedaran simkuring dina dinten kamari nyarioskeun lalampahan Mang Ahoy anu bade tapa teh nya. Kumaha atuh salajengna ieu carita langkung paos mangga urang sami-sami bandungan. Mang Ahoy harita geus aya dina hanapeun tangkal Kiara. Mang Ahoy sila ani prek pisan geus aya kana sajamna. Tapi das can aya nu datang pisan. Jajol teh. Reungit mereka napuk ieu kena ceuli uing. Leuheung lamun gede mah reungit teh. Tiap-tiap sagede heulang di sate sia kuing. Ceuk Mang Ahoy harita. Tekung sila seor di belah kulon angin. Kurubas di belah wetan aya nu datang. Tah. Naon tah? Moal kitu kelut mah. Ceuk Mang Ahoy harita nepi ka rancing geus. Teu sakara-kara harita cilegedag di hareupeun Mang Ahoy aya nu datang. Hiji tangtungan makhluk anu ciangkung badag. Panon pelodog huntu rangeteng. Manusia, ia pemaksudnya naon maneh berdatang ke tempat kula. Aduh punten pisan Mang Buta. Aduh. Mang Ahoy harita nepi ka ngakibrig awakna balas pesieun. Ia bermaksudnya naon manusia. Aing kerehes yang ngaganggu. Punten pisan Mang Buta. Wing teh aya peryogi nya teh ka dieu teh hoyong keris. Hoyong keris. Wia muarek-merek keris ka jelema anu sok nipu. Ulanya ho maneh kungsi nipu ka siate. Ulah cahayang burak-berek ka jelema anu sok nipu. Pasihan we atuh teh pasihan keris ke pasihan acis atuh sakalung mah wing. Wai. Wia muarek-merek ka jelema anu sok nipu. Nya ari Mang Buta. Keur goteng patut teh nya koret teh. Ceuk Mang Ahoy harita kawas ngawangkong jeung babaturan. Purilang eta buta molotot ka Mang Ahoy panonna meuni ampir coplok. Teu antap parah di harita Mang Ahoy dipupuh cilina. Lebat hiu ceprot. Aduh, tolong. Mang Ahoy nepi ka maclang mancal dua pasir di babuk ku eta buta. Sangeus kitu les eta buta teh leungit. Kaayaan di Gunung Wayang ngadak-ngadak jadi simpe. Sugri palawargi. Nakumaha atuna nasiban Mang Ahoy anu maclang. Cag tunda heula sakedeung kiwari urang caritakeun deui Aki Karjum jeung Pak Uneng anu aya di saung. Alam ti peuting teu kacaturkeun deui dina ieu carita. Kiwari urang jojo ringkasna bae geus isuk we. Pak Uneng jeung Aki Karjum harita teh ngarasa heran.
Mengahoy tapa anak can datang wae. Pok atuh harita aki karjum nyerita. Kumaha eta Pak Unyeng? Gening Mang Ahoy tetapaknya ku gentur-gentur teuing ngoyah kieu encan balik. Nyaha kamanya heula kitu moal kitu ari waktunya teh nyekapan mah. Cag ieu carita Sunda urang tunda heula dugi ka dieu. Insyaallah enjing emang baris neraskeun dina bagian anu ka-17 na. Atur nuhun kana naon rupi perhatosanana wilujeng kantun kasadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.